Ngeunah ngopi wayah kieu mah. Sepelem wae. Pak. Ai sia aing keur ngeunah ngopi deh. Kadireuwas. Hampura Pak, hampura sugan teh teu nuju ngopi teu apa-apa punten. Keur ngeunah-ngeunah ngopi men. Ya, hampura, hampura. Mana rek ngomong, Pak. Biasa tong ngareuwas Nya, nya, gitu. nya, punten, Pak. Poe ngeunah ieu keur ngopi teh ya. Teu apal Naon siserian gitu? eta Naon eta teh? Eh naon? ieu Pak, tina ieu. Eh, Eta mana ieu teh gara-gara mana ieu? Duh. Aya sekarang, oh. tah ieu Pak, aya sakedik deui. Aduh, ieu mah kudu meuli cai ieu mah ya, kudu nyusutna ya. Entos, entos Pak. Entos, cekap. Ya, cekap. Calik, calik, calik. Di mana Pak? Di ieu. Hanap. Ah, di mana rumah maneh sok? Yuk. Ah, keberangan. Mang bubur heula Pak. Nah, dar bubur jadi keberangan. Pan tukang buburna dagangna rada siang. Duh. Rupa-rupa wae tukang bubur. Dagang berang-berang teuing. Yang geus, cokot lah sepatu. Siap, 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 siap. Ya Pak, Nah, sepatu ieu, teras nu kumaha Pak? sepatu kulit. Teu nyaho Pak, emang nu kumaha sepatu kulit teh? Nah, mana itu bisa ngebedakeun? Yo. Cenah dicecoreungit we eta sepatu. Lamun sepatu eta bentol berarti eta sepatu kulit asli. Tah, dangukeun. Oh, muhun muhun muhun. Tah, jaga eta teh bisi rek meuli sepatu. Muhun. Ilmu eta teh tah. Terapkeun kana otak tah. Ya. Yang geus hayu, Ka mana Pak? hayu tenepina. Di mana ya? Abdi salah. Itu si BW ya. Kena eueuh cik mana is? Tadi Hei, kawanku. Di mana wae, Beo? Aduh, cai aing. Oh, tadi campur si Rais tulisan eueuh. Oh, cai memang. Tadi marane di marana? Maneh kemana? Oh, wih. Udah diuk diuk. Dicai aing kerek anggeus modol. Panas kieu mah ngeunahna ngaladogan ya. Ah, bener Di mana nya? Tuh, tuh itu dogan tuh. Kan ya. Oh, iya. Ayo, adek. Ayo. Ya. Panas soal. Itu kemana is? Is, kemana? Ke apa? Ai, tingali dengan jengkol tuh. Ini jengkol eh. Itu. Eta tanggal kalapa. Eh, tingali mah jengkol, itu kelapa. Wah, teman. Balik naik nah. Mana beo naik? Mana? Mana ya? Eh, bisa bro. Sa, sa, sa. Rais naik, Rais. Tiga, tiga. Siap is. Hiji, dua, tilu. Ah. Tah, mana be menang mana? Naik. Oh, Mana menang berarti jagoan. Naik berarti. Jagoan. Mana? Ayo naik. Mangga, mangga. Aduh. Jangkung. Usahanya, gua maling kelapa meureun nya. Oi. Sai, euy. Itu nu kana. Ampun, oi. Ah, Bang, ampun, Bang. Bang, eh urang Bang, urang mah di ditah, Bang. Ah, ayo Di ditah, Bang. Ih. Ah, si BW beunang nya. Dewe beunang. Is beunang BW is. Ah, itu nya. Ai, euy, saha nya? Panas hareudang ieu suhu. Mana eta budak? Paling kalapa, Pak? Kalapa saha? Kalapa nu agan teh nu di ditu teh tuh. Oh. Kalapa aing eta mah. Tahan, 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 aing, aing, man. Terus, Pak. Pak, sabar, Pak. Sabar, sabar. Sabar, Pak. Tinggal budak lah. Kalah kabur budak teh. Baik, baik. Teu nu malingateun bogana, garoblog. Ieu nya mobil tadi teh. Oh nya, kok bisa nu bogana? Bogana is. Marahna barudak teh ngaringgalkeun. Kumaha babaturan teh teu setia kieu. Eh. Hei. Hei. Oi, kamarana sia mah. Aing ruas tadi teh. Ruas teh. Ngaringgalkeun kumaha babaturan. Ruas hampura be. Hampura be aduh. Di mana dong pan tadi? Untung aing bisa kabur. Kali kan itu tadi. Oh. Dikumahakeun wae, Bel. Jadi kumaha hiji wirungkul eh. Nyeri teu? Itu sih kabur capek aing. Dua gana mana? Lu pan teu tengah lah keburu. Jadi. Heeh, keburu kapanggih. Padahal haus itu. Heeh, keur panas kieu tingali. Ini sarua haus. Tadi kelah calik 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 lah tanang tuh juga jeger jeger ge lain atuh urang mah. Heeh lah. Heeh. Hayang maneh. Bari saruntuh. Ulah ketaekan. Ketaekan naon ya? Ah, bating. Bating ah. Bating modal. Anak-anak pada kemana nih? Tuh, tadinya mau main, bete di rumah tuh. Rumah teu beurang, teu beuting, dudungan teh nelponan we jeung nelponan. Nih. Saha eta? Saha? Anak-anak pada kemana nih? Katanya mau kesini gantian. Gua ruas eh. Aduh, aduh, kela kela kela. Asa apal ya, asa apal. Daguan, daguan, daguan. Heeh, ieu mah apal urang. Amrin. Amrin lain Amrin. Iya, kok tahu? Eh, bentar. Oh, si Pak Dol ini mah. Baheula urang. Iya. Sok ah ulin atuh batur ulin ke leutik Kemana urang aja teh. lu? Kemana aja? Wih gaya mau kemana aja. Aya wae urang mah di dieu, gerak kemana-mana. Iya kan gua apa kemarin Jakarta baru 2 sasi gitu kan. Wih, 2 sasi gaya. Jadi ya gua kan sekarang pulang nggak ada kerjaan gitulah, bingung gua. Damel Ya. di mana kemarin? Ya Jakarta. Jakarta. Ya kan habis itu kerjaannya langsung pulang lagi ke sini. Ya tiap malam kayak gini. Da di dieu mah geus wayahna sepi atuh, da beda jeung di Jakarta mah. Iya, makanya tiap malam gini gitu kan, pengangguran gitu. Pengangguran kemarin gawe di dieu urang di dieu ge sorangan euweuh batur di dieu. Oh, di batur, da batur garawe ka kota. Tapi kalau siang jarang kelihatan di mana? Urang, Iya. urang mah sok nu nuturkeun juragan iduy urang mah. Biasa jadi anak buah. Masih orang sini. Heuh, eta orang dinya juragan iduy. Nggak tahu gua. Itu apa? Moal apa? Ini waduk kan mah. Udah lama lu kerja di sini? Ti keluar SMK teh teu kemana-mana urang mah. Jeung eta we nu nutur eta. Geus ah soak geus pusing we urang mah geus Iya hoream kan. sebenarnya. Dulu lu kelas 3, gua kelas 1 kan ya? Iya, beda 2 tahun urang mah. Iya, iya. Gaya ngomong teh lah. Geus lah, ayeuna mah hayu urang ka imah urang, mending urang imah urang dinya deket. Yuk, urang ngopi. Ke rumah. Iya, ke rumah. Heeh, ka imah urang. Gak apa kan udah malam nih. Tenang naon, hayu. Ayo, urang Udah. ngopi. Daripada di dieu duaan terus naon wae. Yuk. Nah, tadi ke dia no. Ayo ka dieu. Oh. Kelak aya naon. Tadi ke dia. Sok calik. Sok sok sok. Calik lah, calik lah, sok mangga. Di mana we bebas? Iya, sok di situ, di sana, bebas lah. Sok. Aduh. Kelak, kedapnya. Bade ieu kopi heula. Oh, heeh. Ih, panto deh. Ih, pokok ih, panto deh lah. Di kopi, kopi, Iya. ngopi, ngopi, ngopi. Saya taya naon ya, aduh. Heeh, tadi kan. Hilap. Sok. Haridang. Udah mah nggak usah ya. Apa? Ini ngopi Gios, gios. ya kan jadi gua enak gitu. Beli kan teu papanggih urang teh. Sono. Nah, tadi itu. Mana ya? Bau aing Mana itu nya? Gitu teh. Teu ngomong gitu titut baru licik Mana itu? Leukeun ah. Balik ke sini. Itu di mana? Sampur, sampur. Tapi si aya babehna. Moal eta. Bel, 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 bel. Joton. Bel. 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 Ayo isa. Itu di mana ya? Bel. Bel. Oh, ayo, ayo. Jahatan ah. Ulin, ayo urang ulin. Ulin kemana? Urang jahatan we. Jahatan. Ayo tiu. Ah, ayo. Kalagian ke Kopea, geus ngaji. Geus ngaos tadi. Ay, pantesan. Ngajak-ngajak ih kena kebeneran teh nya. Ah, diajak-ajak embung maneh mah. Geus tanggung. Biasanya ada sieun main keleci mah nya. Nggak poe main keleci ieu gak ada Caprak. Maneh we. Kalau itu kan ngosna. Lah we mah. Tuh pasti ngegaya kas mana mau teh keleci keleci. Meni lila ih si Bel nyos kenal teh nya. Heeh, di mana dia? Heeh. Aya Bel kenal teh? Aya, aya. Ayo tuh. Udah, ulin. Itu, ayo. Kepala ada sate. Oh, bisa ya, Mas? Aya budak ora. Mau. Gimana gitu ih sana. Oh, turun dulu eh. Jadi wae euy, pos. Eh, jadi lah isa. Jadi lah ke mana ya? Turun dulu. Eh, anjir. Pasti nggak ngaran lupa aing. Ah, mal. Is. Ucingan teh jahatan. Naon sia barongan nu eta. Ah, ganti ke lupa aing enak ngaronda. Oh, mana nya ningali? Poe naon is ngarondana? Ayeuna mah ah. Jumat. Lupa aing teu ngaruna. Ngaruna. Nitah maneh nya. Tah, ieu tah, tah. Oh, oh, ade. Mana Mas diuk lah di dieu. Di kula ditu wae. Langsung wae. Rame. Takol gini, takol ya. Ya. Sahur. Sahur. Tuan tuh. Alah, halo. Teuing 88 ayo deui. Mah. Nah, mana? Eh, sahanya di posnya. Ya lah. Put ke mana? Ha, tadi berantai ya sia. Mau bener, mau bener. Eh, dah. Eh, cing, cing, cing. Naon, naon? Naon, naon? Eh, naon itu? Ah, sia tadi lu kabur teh nya. Nah, make kabur sia. Sieun. Naik, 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 naik. Ke mana, Mang? Sok, naik keluar naik. Eh, naon, Mang, itu, Mang? Sok lah, pagahan ku aing sia. Emang, Mang, geus bener? Lembangan batu teh? Cing, tadi maling kelapa titah saha? Itu titah saha, Mang? Urang we raus. Teu nyaho mah eta kelapa saha? Sahanya? Julukan Ido ya teh. Cing kelapa saha? Yo, si teu nyaho mah. Gede adat julukan Ido teh. Tadi ge aing nepi ka dikusrukeun gara-gara sia. Gara-gara naonnya, wing? Tadi mana kabur? Sieun mang ningali beungeutna ge. Awas ya, ulah kali-kali deui sia. Heeh, mang. Cabuk ku aing sia. Heeh, moal. Kela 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 di luhur itu meuni marija. Naonnya? Cak-cak diceklak. Ih, koplok sia. Sia. Sok panting, nipu kolot sia. Terus ana main nanaonan di dieu. Uing ngaronda ngagantikeun bapak uing. Panas tiris, gering. Oh, nya geus atuh baturan uing dia ah. Nah, ngomong ngaronda ya, nah. Ngaronda. Bagian urang aya ngaronda di dieu, malam Jumat. Bapak uing da tingali tah atuh nya. Heeh, bapak maneh ongkoh. Bapak ongkoh gitu. Barang jadi nanya. Barang wayahna baturan ah. Kalem we. Heeh. Sia naon harewasan wae tadi keneh. Ngomongkeun naon sok? Nah, henteu Mang, henteu. Usam dak ngora cicing kolot. Heeh, cicing ya. Hayang ngilu wae nya. Geus kolot mah cicing di mah. Cicing di mah tong ronda-rondaan ya. Sia kolot teh sopan sia. Hampura mang, hampura mang, hampura mang. Padat wae iya aing ngomong teh di mana-mana. Lah, is balik. Is, datang wae, mang eh. Kuman ih. Kuman ah. Euy. Dapat yuk. Sopan sia teh. Ngaretog sia. Teh sopan sia. Tuyung sia. Oh, sia. Gang wae. Sukan ku aing bangih sia. Ewak ku aing. Ai sorangan sieun nih. Ah, balik nih sieun. Ah, kenal mana jadi dia? Eueuh.